Sok atuh Ci pantunna atuh. Kaso pondok, kaso panjang, kaso ngaroyong ka mimbar, sono monok, sono nganjang, sono ngaloyor ka kamar. Dek ka kamar. Masih sasarengan dina acara SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO Memang Cespleng. Masih aya waktu kinten-kinten 20 menit deui, 18 menit deui. Mangga ka wargi sadayana masih aya saurang nu telepon mangga diantos di 8 6 1 9 4 1 2 nya. Aya nu telepon, kirang angkat heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muhun. Naik deui. Naik nami deui. SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO Memang Cespleng. Akang nyuhunkeun oncom gondrong ah. Oncom gondrong. Aduh, teu dicukur sih nama eta mah. Gondrong wae eta oncom teh nya. Aduh, gondrong eta teh siga nu si Ici. Ih, abi mah Kang teu gondrong abi mah Kang, atos atos teu gondrong. Abdi cenah disangka gondrong, cenah abi mah teu gondrong, abi mah atos rada botak. Botak. Aduh, teh Ici mah ya wae. Oncom gondrong mangga sok oncom gondrong. Mohon. Ti ibu itunya ti ibu saha teh Bungsu Bandung. Iya, mun teu salah mah Bungsu Bandung. Bungsu Bandung. Mohon ti Bungsu Bandung lah eta ti Bungsu Bandung. Mangga sok dikintun-kintun. Ya mohon Kang kasadayana Kang lah. Tadi tos di absen. Oh, tos di absennya. Ayeuna mah laguna we nya kitu nya. Mohon. Mohon. Pak Haji Eman ka mana tuh? Duka tumen Pak Haji Eman itu nuju aya ieu panginten aya halangan atanapi naon kitu nya. Nuju aya halangan meureunan. Mohon nah kitu. Mama Nenti oge nini gayung kamarana. Kamarana tanya eta teh nuju ieu nuju seueur acara sigana mah. Aya acara. Nya aya hajatan eta teh bade ngawinkeun eta, bade ngawinkeun Aki Dahlan. Sareng itu sapi. Sareng sapinya. Mun ah, wilujeng sonten kasadayana we nya Kang nya panitia Radio Samhan di mana we ayana. Mohon. Mun kangge Akang Dedi hatur nuhun waktosna. Sami-sami. Wilujeng mancen tugas dugikeun ka Mangga. PDO memang cespleng, paling cespleng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nya. Hatur nuhun kangge ka Mamah Eti nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Sunarti. Dah. Damang. Alhamdulillah. Akang Dedi damang. Nah, kasonten keuneun telepon teh atuh. Wilujeng sonten, wilujeng patepang deui. Wilujeng sonten Ibu Sunarti. SGP Radio Samhan nu dirojong ku PDO memang cespleng. Sumangga Ibu Sunarti hoyong diputerkeun lagu naon? Lagu naon nya Kang nu nu naon eta teh semangat kitu nya. Semangat engke ayeuna aya inget mantan tuh ku abdi teh bade nyanyi teh. Inget mantan. Diputarkan lagu naon atuh? Naon? Mojang Priangan. Mojang Priangan, manganya mudah-mudahan cekap lah. Salam kanggo Ibu Juwemin, aya di imah. Mohon. Lajeng kanggo Pak Amin sarta ugi Ibu. Mohon. Terus kanggo oh Bu Eti nuju ngaji entah aya di Mohon. No, mohon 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 mohon. Terus kanggo saha eta? Saha? Mang Amsori. Kang Amsori, mohon Kang Amsori, mohon. Terus? Terus saha deui eta nu aya Aki Dahlan, aya Pak Yanto, mohon aya Pak Yanto. Aki Dahlan. Mohon. Terus kanggo saha deui nu aya Pak kamari teh nu Pak Haji Eman. Tahandap lah langsung aya deui eta teh. Pak Haji Eman, Ibu Amin, Pak Amin, aya Pak Amin, aya Pak Amin, Pak Amsori, Pak Amsori. Mohon, mohon. Mama Nenti. Mama Nenti, Mama Yati. Heeh. Mohon. Kanggo sadayana wae. Sadayana wae mah. Amun disebut hiji per hiji bah, teu cekap oktosnya nya. Mohon, mohon. Tadina tadi teh laguna naon tadi teh? Mojang Priangan. Mojang Priangan. Mangga atuh kitu Muhun. mungkin diantosnya. Tos kitu we nya, Mangga Akang, atuh hatur nuhun. nuhun. Sami-sami. Neng Icing. Kulan. Atur nuhun nya. Sami-sami, lasuna. Mangga. Wilujeng sonten. Wilujeng sonten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Sunarti nu aya di Cileungsi nya atos ditutup heula ah telponna kumargi waktosna tos teu kabujeng nya. Ayeuna mah urang Mohon bade masihan pantun heula nya sim kuringnya. Tah, ieu lah urang-urang ieu. Aduh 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 aduh, nu mana ieu teh pantunna. Sok atuh Ci pantunna atuh. Kaso pondok, kaso panjang, kaso ngaroyong ka mimbar, sono monok, sono nganjang, sono ngaloyor ka kamar. Dek ka kamar, lain nek balik. Nya dek ka kamar eta teh. Batah nya Ci nya. Hatur nuhun ka wargi sadayana, insyaallah urang patepang deui dinten Jumaah dina acara SGP satos acara ieu urang sami-sami dangukeun nya, urang sami-sami dangukeun nyaeta dakwah senja anu bade disanggakeun ku Ustad Kusno, Ustad Kusno nya. Tah ka wargi sadayana hatur nuhun, wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.